atas bibi. Urang mana komen tanah nage ngesewe. Dicekan. Eh, Bu. Itu jalan ta tengah, ta jalan ta. Sanes es, sanes itu es sanes. Mana? Jalan ka dieu. Sok sia teh tanahna teh ka pemilik atuh selfie-selfie dina tanah. Mane? Api teboga. Si nenek panglegana utuh keneh tinggal mah santai tinggal.